budak di ais dibawa ke kuburan manggih sesuatu kaget atau aya galedai kaget budak rerenjagan baik datang ke imah peting teu daek hees rerenjagan baik atuh budak anu rerenjagan teu daek hees pan indung bapana ge sarua baik terutama indungna bapana onam kerek baik indung kaganggu da eta kudu kumaha babari taman nu kos kitu mah isuk-isuk neangan bujang kaget. بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Masih keneh nyaritakeun tentang dakwah Kangjeng Nabi Muhammad terhadap orang-orang Mekah, kufar Mekah. Jadi lamun urang nyaritakeun ti awal tentang dakwah Kangjeng Nabi, imimiti door to door lalauna. Datang ka Fasda bima tu'mar, datang ka Kangjeng Nabi jelas-jelasan tatap bangsa-bangsa Mekah, kafir-kafir Mekah teh lain iman ka Kangjeng Nabi. Nu iman mah hanya minoritas jeung kalangan-kalangan minor, kalangan rendah, bangsawan, hartawan, jutawan mah tetap baik teu percaya ka Kangjeng Nabi bahwa Kangjeng Nabi diangkat sebagai Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam. Teu percaya. Aya nu jero hatena mah percayangan sombong, aya nu jero hatena mah percaya sabenerangan ujub, aya nu memang bener-bener teu percaya. Jadi geus campur-campur bae pokona mah teu iman ka Kangjeng Nabi, teh campur-campur. Nu jelas mah sombong jeung ujub. Nu digugulung ku manehanana lah Muhammad budak kamari masih ngomong-ngomong pangeran. Muhammad budak kamari sakola henteu nulis cilok eta aya ngaganti pangeran urang. Pangeran nu ku urang disesembah kurang kumaha seremna ceknya. Duduk jangan pangeran nu sejen deui mah jauh deui pangseremna di dunia mah kunaon diganti ku Muhammad. Haju teka dulu deh, urang hese ngomong jeung pangerannya nama macem-macem beta Muhammad budak kamari sok aya berpuyeng nih mah teh si Muhammad kunaon haju kikituanan nya teh si Muhammad dikitu-kitu tah ku masyarakat. Terus Kangjeng Nabi naik dakwahna teh lain eureun Kangjeng Nabi teh terus. Bahkan nu kamari dicaritakeun seolah-olah ancaman wahai ahli Mekah andai kata teu iman ka Allah sebagai Tuhan, sebagai pangeran, teu percaya pula sebagai utusanana, delehkeun ka Kangjeng Nabi ieu bakalna disiksa ti luhur ti handap. Kumaha ceuk urang Mekah? Mad ulang ngomong bae, datangkeun habak. Datangkeun mah mun galedeg hayang nyaho galedegna, mun batu hayang nyaho batuna aing mah sok ngomong bae sia. Cak Kangjeng Nabi disikseuna we nu ada nu kos kitu. Eta bae Kangjeng Nabi dakwah terus. Masyaallah jadi lain ngeunaheun jadi rasul teh. Nu matak sebagai penerus rasul, ulama ngaranna warasatul anbiya, lain dakwah haju meuli Fortuner. Dakwah teh haju meuli Innova. Eta deuleu tah. Urang mah can nyorang di Ciduhan. Kangjeng Nabi mah di Ciduhan. Urang mah can nyorang di Halangan. Kangjeng Nabi mah di Halangan. Urang mah can nyorang di caci maki. Kangjeng Nabi mah unggal menit, unggal jam, unggal poe dicaci maki. Kangjeng Nabi mah terus-terusan dianiaya, mimiti dicaci, dimaki, diciduhan, dijaga di halangan. Eta dakwahna Kangjeng Nabi. Urang mah kuari sebagai ulama warasatul anbiya kakarak dia omong lah, budak
si ustad kakarak jadi ustad 2 poe bae geus kejem jasa ngomong beuh di musola sadaek-daek bae aja bae kadang ku ustadna peremenya peremenya sakira urang emang anu teu ngomong teu ngarareunaan peremenya sakira teh oh atuh emang masyarakat nah yang pere sarua oh geus bagus lah pere bae urang jeblon kabehan ustadna kos kitu atuh masyarakat lagi emang umum ngaji ieu atuh pereng geus Masya Allah dakwah urang mah tak kos kitu tah di samping dakwah Kangjeng Nabi dicaci dimaki diciduhan dihalangan dianiaya Kangjeng Nabi teh deui di imah tangga teh hese jang dahar aya dahar korma hiji doang sore macan boga aya dahar sore isuk bacan aya Masya Allah tapi eta kapan sauyunan Siti Khadijah mah ngabantuan jasa kana dakwah Kangjeng Nabi kebelah dieuna Siti Aisyah pohara jasa ngabantuan dakwah ka Kangjeng Nabi datang ka milu perang pan Siti Aisyah mah sebagai palang merah jeung istri-istri nu lain jadi berarti memberikan support anu luar biasa ka Kangjeng Nabi nu mantak berhasil hakikat mati Allah tapi lingkungan rumah tangga Kangjeng Nabi ngahayukeun kana dakwahna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang apa lain? Ka mana? Ngaji. Di mana? Di musola itu tuh sabaraha urang ngaji. Nah, aya 20-an. Cek pamajikan Kak. Emang ieu di paraban kukulhu bae anak. ngaji bae berkat tilok meunang naon tilok meunang. Atuh pikiran anak gede ka hulu. Kamari mah kopehna nomor genep ku 12. Ban sia atuh kos kitu atuh ieu pancen sia ngadukung bae atuh ieu dahar pikiran. Deuleu tuh batur mah jadi kiai teh geus boga sekupi. Dapurna geus rapi tuh. Ai kakak kos kitu. Aju atuh kudu-kudu mah ngojek ka. Aduh Gusti Allah. Mulai nya geus balik geus teu nyaman geus. Balik teh nyaman balik ngaji teh mun balik ngaji teh pan aya nu nyaman mah pamajikan datang ka urang tos ngaji Kak capek meureunnya hayang nginum naon pan ngeunaheun ku sakitu bae ge tah diuklah Kak istirahat ngeunaheun lo kepikiran naon tenang ieu mah pan pamajikan urang balik di mana sih ieu pamajikan di kamar eueuh di dieu ka mana si budak masyaallah kadanan ku ngabagyakeun mah ayo datang teh, karek datang Kak. Semua lo habak lah di mana baik. Angkulang itu. Lah. Pemikiran budak, pemikiran pemajikan. Kalaparan, kalanti. Ya, bantengeun henteu senep kana jantung. Senep dah. Asana kudu dioperasi jantung ya. Teta teh sauyuna nu mantak santri mah kawinna sing hade. Ulah pilih lantaran ieu perjuangan luar biasa. Hiji pilih nu galis. 2 nu pinter, 3 nu sugih. Geus teu meunang eta ulah kawin. Jomblo bisa sia. Ese. Anu ngahayukeun anu noel Kak, lain boga mingguan di musola itu teh. Pan atuh Kakak tenang-tenang bae. Sararangeuk lah ieu bangun deuk hujan. Nah, hujan sakitu bae ge, Kak. Berjuang, Kak. Sugan baik Kakak nu berjuang ku lagi di akhirat kabeleteran ya baju ya pakai ya tah baju tah sorbana tah bajuna tah geus gerak ka ditu tah pan waduh eta pamajikan hebat jasa tah hebat di mah lain Kak kunaon emang henteu ngaji hujan mending ulah lah yang kunaon gitu tariris Kak lah blood tah pamajikan tah lamun aya pamajikan kosit candung aduh kurang memberikan sepupoti. Jadi orang sing hade itu dakwah neangan nu sapagodos. Neangan nu sauyunan urang sok diomong-omong teh pan di Bandung mah kacai jadi saleuwi ka darat jadi salogak. Neng dibawa ku salaki kaliang cocopet ge neng kudu milu bae. Oh, budak liang cocopet mah leutik. Tapi kudu milu bae. Eta teh hartina sauyunan ulah aya kieu kitu perjuangan salaki teh perhatikeun ku pamajikan abeh agama lancar ngeunaheun lamun sauyunan mah mantap kudu sakupu santri kawin ka santri deui ulah santri kawin ka dokter anda
santri kawinnya pikiayeun ka karyawati egle atuh teu bareres sama kos itu nu ieu berjuang dunia nu ieu berjuang akhirat nina berkesinambungan masya Allah ada rese iya Kanjeng Nabi teh mimiti diomongkeun ku urang Mekah kabeh sa Mekah ngomongkeun Kanjeng Nabi ku keheul-keheulna ka Kanjeng Nabi dicaci maki di hareupeun Kanjeng Nabi tetap tegar Kanjeng Nabi saenggeus dicaci maki teu cukup sakitu urang Mekah nyiduhan ka Kanjeng Nabi ngareuhakan ka Kanjeng Nabi teu cukup sakitu dihadang Kanjeng Nabi dalam rangka dakwahna tatep bae Kanjeng Nabi mah dakwah bae masyaallah iyalah hasil dakwah Kanjeng Nabi dilanjutkan ku para sahabat dilanjutkan ku para wali-wali Allah datanglah ke bumi pertiwi Indonesia timbul para wali-wali nu terkenal di urang adalah wali sanga Cul ka Banten putra daripada Syekh Syarif Hidayatullah ialah Syekh Maulana Hasanuddin tak ieu urang kabehan tah hasil dakwah maranehanana babad Banten ya Allah ya Rabbi mantak Syekh Maulana Hasanuddin lempang ka dieu teh ka Kronjo lempang terus ka Maung baheula teh nya tah teh Maulana Hasanuddin teh ngan datang ka Maung doang tadina di kasepatan tah dihalangan we ulah ka ditu ge ulah ka ditu cenah jadi itu mah aya lukah kobok terus terjadi jadi kan kamu mantak coba ge anu kadatangan kalengkahan ku Syekh Maulana Hasanuddin lisan Quran urang mun ngadenge urang Koronjo tukang sapedahna ge tukang becana bae ge masyaallah pase sungutna urang ka dieu tuh ka kampung gunung ka mau nu teu belajar ngaji na ge teu bisa teu pagon nu teu ngaji mah ngan mun ngaji tereh lisanna teh tereh mata kula pernah nanya ke almarhum Bapan beda amat lisan orang mau kampung gunung kadinya teh terus ke Kronjo kresek teh lamun urang ngomong teh jangan ngadengkeun ngaji Quran kok pase oh Maulana Hasanuddin baheula ngalalakonna tepi kadinya terus balik deui oh henteu ka dieu teh ka Pasar Kemis henteu cenah ka Pasar Kemis mah aduh nya ngan hajuna turunan Maulana Hasanuddin lain cicing di Mauk cicingna di Pasar Kemis menangan mana coba sih ayo ya Allah ya Rabbi nya beda tah berarti lain lalagaan eta teh babad Banten teh tah ieu teh urang berkahna mantak saha nu teu terpanggil ka Banten saha nu teu terpanggil ka Banten kabeh ge asana di urang mah asal teh ieu urang ka Banten urang mah teh barokahna asal panen urang ka Banten yuk ka Banten terus nanaon bae ge nanaon urang hasil maksud urang ka Banten heula urang ka Mekah urang ka Banten heula dek umroh urang ka Banten heula yuk kabelah dieu nama pohoan berkahna urang meuli sawo ka Banten yuk meuli emping yuk berkah pindah ka sawo kuari mah urang teh hayang ketenangan sebab Syekh Maulana Hasanuddin masuk nenangkeun manusia tentrem urang di deket Syekh Maulana Hasanuddin tentrem urang di deket Syekh Maulana Yusuf mah tentrem di penerusnya aya bae jalan keluarna adem sagala rupa aya jalan keluarna bae hayang kawin bebeja teu kebel kawin hayang maju usaha bebeja teu kebel baraju usaha ieu hayang nyandung teu kebel acak-acakan tah eta teh bisa mecahkeun melalui batin doa tenang urang ka Banten ka kiaina urang geus teu tenang bari urang ka Banten di Banten lagi geus teu tenang zarah encan naon encan plok sodakonna mang plok aing jarah encan naon encan ribet da aing mah kos ieu plok geus beres urang menta ieu atuh sian ieu plok haju budakna puyeng mana aya ketenangan urang jarah kadinya encan naon encan nu buru-buru di tukang geus aya deui ieu si zarah kumaha jadi kuari mah zarah ka kiai geus teu tenang sebab dibere proposal kreditan
Jarah ka kiai teh diajak kampanye ku kiaina. Tinggal muridna mah moal jarah aing mah ka guru aing kunaon kampanye gongkar. Sial ta guru aing, bloon ta guru tuh. Ka kiaina, ka guruna sial-sialan tolol teh murid. Ya tumbungan ki guruna nu bloon, atuh teh nu tolol jeung nu bloon bae burung. Tah, geus teu tenang, geus teu nyaman. Wari hayang nyaman ka kuburan, di kuburan geus teu nyaman, acak-acakan Banten urang ieu teh, karuhun urang ieu teh, penyejuk jeung penenang urang, ternyata begitu urang ka Banten teu nyaman. Berarti urang Banten na teh geus teu kahieman ku batin Syekh Maulana Hasanuddin. Pakia-kia Syekh Maulana Hasanuddin mah ieu makrifat ka Gusti Allah. Manusia sekitarna makrifat adalah kasultan, makrifat ka dunia, makrifat ka jabatan, pakia-kia. Akhirnya ieu Syekh Maulana Hasanuddin teh jadi jembatan jangangan dunia. Urang nu datang ka dinya pek bae teh urusannya tapi urang nu datang ka dinya teu nyaman. Ribut sidang-sidangan, hanya urusan kotak. Bere habak sering hiji kotak. Urusan kotak doang. Ya Allah ya Rabbi. Nah, iyalah Banten urang. Maulana Hasanuddin Nasri bae emang maot Syekh Maulana Hasanuddin henteu wali mah nu mantak burul-burulan ti mamana ge teh teu maot. Ya kuburan anu aya di deukeut imah urang mah henteu burul-burulan. Di titah jarah ge anakna jarah tuh teu hayang. Anakna bae teh hayang jarah komo batur. Berarti lain ahli Allah. Itu mah jelas ahli Allah. Maot atuh henteu ningalikeun nya ka anak incudu teh budak ribut kotak cenah. Lain hayu ngaji keuna nyaho ka Gusti Allah ka budak dideleutkeun ku Shahibul Makbar. Masyaallah tuh sia nu daratang ti berbagai daerah Jawa Timur, Jawa Tengah, geus puguh urang Banten, Tangerang, Bogor kabeh daratang. Ieu teh hayang nyaho ka Allah ai sia sakelilingna ieu pohoan ka Allah endahan perbut. Ih, ieu ngomong Syekh Maulana Hasanuddin minimal Hasanuddin aya di dinya ngomong eta ya. Nah iyalah berkat perjuangan para wali baheulana Kangjeng Nabi na kos kitu. Nah iyalah penerus para nabi disebut ulama kudu teger kudu kuat mun aya nu ngomongkeun ulah diambil hati introspeksi aya nu ngomongkeun teh. Namun aya nu nyaci maki introspeksi. Tapi terus berjuang mah. Boh di jero imah tangga di luar terus perjuangan teh ulah eureun maju agama. Ieu mah asal aya nu ngomong ngeureunang. Soalna geus lah. Puyang mah. Ieu kumaha pondok pesantren kieu bae mah jangan teu maju santri sapirangan aya 30 20 30 20. Kadaleuna ge teu maju padahal maju mah lain loba jeung saeutikna. Jelema nu ngarasakeun kana kanikmatan elmuna. Kahieumanana sejukna. Jang naon kuantitas loba ge aya acak-acakan mah. Tapi nyana kadorong-dorong, pondok pesantren Gosi mah teu maju. Ieu di yayasan. Ieu proposal tinggal tanda tangan dong. Ayo ka dituna. Mantep sia. Iya tuh penggurannya iya mah pondok pesantren kuliah deui gampang dimodalan ku aing sia. Atuh kuliah teh ulah ngomong nanaon di Indonesia mah gampang sakali dua kali sia jadi DRS. Aing tanggung jawab aing dihareup babari atuh kula bae boga babaturan nu tadi sagulung sagalang di pondok pesantren kuari boga DRS kabeh. Kusok ditanya, itu bukan daerah sih, bukan ngomong. Gampang, kos itu mah. Si atisnya nanaon. Itu kabita kudu kos gitu. Mandek di dia perjuangan. Ya Allah, ya Rabbi, kadanan cara wali mah berjuang di dia, geus kajian masjid, indit wali. Berjuang deui di daerah-daerah anu tarahal hayuh kana nyahoeun ka Gusti Allah 1 2 3 4 kajieun mushola titipkeun indit kadanan ku kitu. Tah mantap urang teh kudu neuleu berkeberhasilan agama teh di mana ieu teh? Apakah ku kieu kos aing, apakah kos batur? Ieu dia berhasil teh wali sangat teh kumaha teh wali sangat teh? Diteruskeun ku para wali-wali kok berhasil hebat.
ku modal kos berhasil apa henteu jadu kos kitu mah sakadar meuli motor meuli mobil meuli dapur doang berhasil apa henteu murid ambalaya ribuan tapi pan mana muridna ge salat subuh ge henteu ditanya pan sia teu salat subuh guruna ge tilok ya Allah ya karim Masya Allah perjuangan Islam. Nah, Kangjeng Nabi dakwah terus. Kumata kaumna. Iya. Wa kadzdzaba bihi qaumuka wa huwal haqq. Begitu Kangjeng Nabi dakwah nyingsieunan sakumaha kamari bakal diturunan azab di mana teu percaya ka Gusti Allah, teu percaya ka dirina bahwa dirina diangkat sebagai rasul. Terus baik kaum tenang tangan mat lah siksa-siksa segala guludug segala geledeg segala batu segala tsunami hayu atuh ulah loba omong datangkeun coba ka di batu-batu atuh coba aing hayang nyaho hayang nya kasaksian ku aing wah raja serta jadi wa kadzdzaba bihi ngabohongkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad atawa di dieu mah ngabohongkeun ka Al-Qur'anul Karim qaumuka kaum anjeun Muhammad padahal Al-Qur'an teh Allah aku bener anjeun teh dakwah diangkat jadi rasul ku kaula cek Gusti Allah dibere mukjizat Al-Qur'an sampaikeun eta Al-Qur'an begitu disampaikeun instruksi-instruksi Gusti Allah melalui Al-Qur'an tapi kaum Mekah teh khususna nah iya ngabohongkeun ka Al-Qur'anul dipercayakeun ka Al-Qur'an mantak ulah kaget lamun di Denmark mencaci maki Kangjeng Nabi baheula ge geus di Amerika mencaci maki Kangjeng Nabi baheula ge geus ulah kaget ulah kamari samemeh dicaci maki Kangjeng Nabi emang nu terjadi kumaha kitu tentara Amerika teh keur aya di Irak Quran teh Quran dibeli ku jana dicokotan ku nyana ditenden di hareupeun kam Amerika diliek-liek ku tentara Amerika sanggeus diliek-liek diciduhan tentara ku tentara Amerika teh sanggeus diciduhan dirobek-robek Al-Qur'anul Karim lain Kangjeng Nabi na kakarak Kangjeng Nabi na tahun ieu ku waktu keur perang Amerika jeung Irak Quran teh seperti eta. Emang kumaha kitu teh diberitakeun bae ka dia lantaran negara urang mah negara Emrik. Jadi informasi kitu teh beusi memanas. Henteu, kukulah disampaikan ku ari, lain rek memanas supaya nyaho. Penghinaan orang Yahudi, orang Nasrani terhadap Al-Qur'anul Karim seperti eta. Kaget urang, henteu. Nah, atuh turunan baheula, turunan Abu Jahal. Ya tuh terus beranak turunan Kangjeng Nabi habaib atuh loba anu turunan ilmuna ulama ngajabreg sadunya atuh turunan Abu Jahal ge loba teu kudu di Amerika di Cikupa ge aya hehe samarugna kumaha turunan Abu Jahal teh di Cikupa aya di Pasir Gadung aya di Sepatan aya dasar kami bawah anak buah Abu Jahal doang. Ih, sabarudak kumaha gitu. Masya Allah. Loba. Wa kadzdzaba bihi qaumuka ngabohongkeun ka Al-Qur'an kaum anjeun Muhammad. Ngabohongkeun tah di kam-kam Amerika teh diliekan. Disoek-soek, diciduhan, bahkan diisigan Al-Qur'anul Karim, disaksian ku orang Irak. Gementak orang Irak mah moal mundur sajeungkal-jeungkal acan. Moal mundur pokoknya diperjuangkan sebab kadele ku mata sorangan penghinaan terhadap Al-Qur'anul Karim. Ngahina Al-Qur'an, ngahina Kangjeng Nabi, ngahina Allah. Urang nu memperjuangkeun anak paeh syahid berarti. Ye atulah hese-hese. Ya Allah ya Rabbi, tak di Irak tembak ceger. Seri urang Irak. Alhamdulillah telah ke surga duluan. Di urang mah ya perjuanganana ribut, limbah, tembak. Seri katuh. Sebab keluarga kayaknya aduh budak memperjuangkan kos gitu modar neraka sana teh budak keluarga ge geus boga pikir neraka sana ai di Irak mah tuh geus kadeuna teh kos kitu ya Allah ya Rabbi namun urang kitu muka internet teh emang kieu osok ngomong doang mah bakal aya ya kan nah ieu penghinaan ulah kaget ya baheula lagi ieu
wa kadzdzaba bihi qaumuka ngabohongkeun ka Al-Qur'an kaum anjeun Muhammad. Berarti ngabohongkeun teh sembarangan nangtangan ka Al-Qur'an teh. Kumaha teh sikap Kangjeng? Padahal mah pan Al-Qur'an teh wal hak ti Gusti Allah, nyana ge hirup nang Gusti Allah, wari diatur ku Gusti Allah tapi ngabohongkeun ka aturan Gusti Allah. Gol. Omongkeun ku anjeun Muhammad lastu alaikum biwakil. Urusan kula dakwah, urusan kula perintah ti Gusti Allah sebab kula mah diangkat jadi rasul titah nyampikeun tabligh ngaranna. Urusan anjeun soal percaya jeung teu percaya eta mah urusan anjeun nu boga kakawasaan mah Gusti Allah. Jadi kuring mah ayeuna mah ditangtangan ku anjeun tentang Al-Qur'an, dibohong-bohong tentang Al-Qur'an, maneh nambayan ka kaula bahwa mun bener Al-Qur'an teh ti Gusti Allah anjeun ngomong siksa sok datangkeun siksa bejakeun Muhammad lastu alaikum biwakil kaula mah teu aya nanaon teh diwakilkeun ka aranjeun titah nyiksa araranjeun kula mah dititah ge dakwah henteu titah nyiksa ju lamun kaula boga kakawasaan diwakilan Pak Ujaziakum anu haju kuring teh ngabalas ajaran tuluy tetep mandeg nyeun huru hara ngaranna cek Kangjeng Nabi. Lamun kula dititah dakwah ku Gusti Allah titah nyampikeun ka aranjeun bahwa pangeran teh allazi khalaqas samawati wal ard, nyampikeun bahwa kula teh utusan Gusti haju aranjeun kuari teu percaya ka Al-Qur'an, teu percaya ka kaula. Berarti teu percaya ka Gusti Allah, lain urusan kula tah mah. Kula teh diwakilan titah nyiksa anjeun lamun kula sebagai rasul titah dakwah mun teu percaya ku kula disiksa atuh lain deuk nyieun katentreman jeung kangeunaan ngaranna teh meudeuh adu kajajaten kakuatan lain. Naon atuh tugas kula? Tugas kula mah innama ana munzir. Tugas kula kuring mangan sakadar nyingsieun bahwa di akhirat teh aya neraka. Di mana-mana jelema teu iman ka Allah neraka, di mana jelema teu iman ka kaula neraka, di mana-mana jelema teu percaya ka Al-Qur'an neraka, di mana-mana jelema teu ngalaksanakeun kana undang-undang jeung aturan Allah neraka. Innama anak mundir kuring mangan sakadar mere penjelasan nyingsieunan di akhirat aya neraka sakitu. Adapun amrukum ilallah urusan aranjeun mah diserahkeun ka Gusti Allah. Nah iya ayat hadza qoblal amri bil qital ayat ieu memeh diinstruksikan perang Kangjeng Nabi kitu heula sadar Kangjeng Nabi lain nyieun huru hara mantep kurang sebagai kiai sebagai ustad di mana dakwah ka urang lembur yang serikeun urang haju ulang ngaluarkeun jajaten atuh tah nyieun huru hara tah kiai ieu teh budak nang tangan aing cek jana mah aing teu pernah belajar besi meureun. Aing di Jakarta teh kebel dagang kantong aing sudah teh belajar je teh nyahoun meureun aing teh di Bogor teh kebel dagang salak siang nang tangan ka aing goblok haju bae aya nu ngomong naon tadi hae ka dieu gelut jeung mama pantet teh jore mama manya gelut mama eta kiai teu beres lain kitu dakwah ketika diomongkeun keun aya batur nu deuk ngabantu ari ulah antepkeun geus sadaek nanya kegeureun sorangan antepkeun ngarembet kana sejen ieun komplotan kajen antepkeun bae ulah nu mantak kitu ge teh bodoh can ngarti teh ku Allah can dibere ngarti. Iya ku bodokna urang Mekah didakwahan ku Kangjeng Nabi bahwa Kangjeng sebagai utusan Allah dibere mukjizat Al-Qur'anul Karim. Ai ku Allah teh dibukakeun hatena mah bodoh bae terus malah ngalawan ka Kangjeng Nabi, merangan ka Kangjeng Nabi. Atuh urang ge ieu dakwah ka masyarakat. Pan urang ngomong teh engke di masyarakat aya nu alhamdulillah jadi terbuka ya hate. Aya nu lain kitu, lah ngomong doang teh kiai, aya nu kitu doang. Lah geus ulah dipanggil deui, tampilin ku aing kiai eta aya nu kitu. Kahalangan aing ngadu kotok teu meunang ngadu gapleh teu meunang. Boloon jasa. Lain nyanana nu menghindar kiaina nu deuk dianiaya pan belum. Atuh aing endeup terus bae ulah ngadengekeun kiai. Ieu mah ngadengekeun ongkoh.
nyaci maki ongko ka kiai. Aju kiai heran itu lantaran kiai mah emang caci maki. Emang carekaneun kiai mah. Kiai mah kabeh carekaneun. Ketika kiai nyaritakeun kredit haram nu sok ngredit mah ulah didengekeun. Kiai kos kitu ieu mah maju negara. Aju urang marah tuh henteu. Oh can datang berarti. Antep kan. Aju kiai keneh nu ngomong, Kiai Golkar. Ulah sok ngundang kiai kos kitu atuh. Mal maju ieu negara. Negara urang teh apan keur berkembang kuari tinggal buahan doang. Ngadengekeun nu kos karari itu. Eta Kiai Golkar. Antep kan nya keuna mau bendera Golkar ke di akhirat dimasak. Babawa jeung Presiden Soeharto los. Kami mah jandek neangan ge bendera Al-Qur'anul Karim nu lapada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah je atuh aing mah bendera eta di akhirat. Nyanang ke di akhirat dengan bendera Golkar ka malaikat. Malaikat mana bendera Golkar? Diacung-acung. Je terus teu make Al-Qur'an. Noh, di cenah aing geus ngaji kita beleutik datang ka kitab gede teu manggih. Masalah kos kitu. Bohong tah mah. Je atuh ka ajeung sia meuli kitabna di mana di majalah meureun sia mah. Tuh, antep kan ulah marah, ulah. Geus bae. Tukang ngadu kotok. Nah, ulah kiai eta. Eta mah sok ngebrihan ngadu kotok bae resep aing mah. Tungtungna mah kotok aing tajihna geus sarekeut jasa. Tadi adu-adukeun jantur bae ku aing. Guys, ulah diomongkeun. Terus bae kiai mah diomongkeun kabeh. Sebab lamun kiai teu diomongkeun eta mah kiai blon. Kiai mah maning kiai anu emang kunaon akur bajong urang nya mah ngadu kaple sok catur osok nonton TV osok mendingan eta bae kege di akhirat kana neraka bareng jeung urang. Sia teh kiai mah kudu beda tuh. Sebab batur mah keur urusanna dunia, kiai mah akhirat. Batur bakeur poho ka Allah, kiai mah kudu inget ka Allah. Atuh urang saruana. Atuh saha anu neuk nepakan jelema lamun saruana. Keur kaditu kabehan ka dieu kabehan saha nu neuk nepakan atuh. Ya Allah, ya Rabbi tah kiai teh sing tegerna kos kitu. Dah cenah kiai kos kitu mah angel kaboga duit. Ya atuh emang teu maksud duit ieu aing mah komo leutik mah. Yeuy, parang sana. Cak masyarakat nu beres. Tah eta kos kitu. Diomongkeun Kangjeng Nabi, dibohongkeun Kangjeng Nabi, tangtangan Kangjeng Nabi, bejakeun Muhammad, qul lastu alaikum biwakil. Kaula mah teu jadi wawakil, kita ngadatangkeun siksa kitu. Jangan nangtangan siksa, atuh kula mah teu dibere wewenang ngadatangkeun siksa. Kemudian lamun kaula dibere siksa atuh engke males siksa, atuh naonan lain kabeh beres umat. Beresan ya umat teh. Anu mantak kiai teh pangangon ngaranna. Ngangon bebek, ieu bebek teh ka ditu det, make pangitik. Dikadiekeun. Aya bae anu geus teu bisa leumpang cekel, beheungna dikieukeun. Tuh, tukang bebek makan kos gitu. Ka ditu geus wedahareun ka dieu, wedahareun. Ya pare batur kah ka dinya tah. Blon eta di rawa kidang eta kos kadari itu. Ribut betungtung nama pangangon bebek jeung nu boga sawah. Tah eta ngangona salah, kunaon dikadijakeun atuh. Ya Allah. Anu batak diangon ge ka dieu ulah mapal. Berarti papalkeun ngahaja. Nu mantak aya pamarentah ge supaya ulah mapal. Berarti pamarentah nu mapal. Atuh pager makan tanah aman tah mah kos kitu mah ngaranna. Pagerna hirup beureun temennya. Nayla kullastu alaikum biwakil, bedakeun urusan anjeun bedakeun serahkeun ka Gusti Allah. Likulli naba'im mustaqarr wa sawfa ta'lamun. Bejakeun Muhammad likulli naba'in setiap berita mustaqarrun aya nggon tetep nayane aya waktu anu terjadina berita nanaon ge da di hiji waktu. Apan urang teh moal kakurung ku lain waktu kakurung ku waktu urang teh kabehan ge hiji ku tempat kadua ku waktu cek dina ilmu makulat mah. Lumantak salolongkrang ngenjang urang mah tu wajib ayana lamun urang hayang hirup. Di mana-mana lolongkrang segede urang dipuatkeun kanu leuwih ti leutik tibatan urang atuh paeh.
atawa waktu hawa atuh paeh sebab unsur manusia teh adalah opat hiji ardun dua narun tilu hawa opat maun nu mantak eta teh kos kitu teh pake nambaan manusia aya jelema gering aya nu kudu ditambahanna ku taneuh sebab dijieuna tina taneuh kos kumaha tah di mana-mana aya jelema anu diseureud ku tawon yang tawon tak eta teh ulah dibawa ka dokter kos kitu mah bawa kanu nyahueun bawa ka sawah nyokot lempung set lempungan siat beres ya. Ulah ka dokter kos kitu mah emang kumaha lempung naon sebabna sebab saenggeus tadi tajribah horenganan eta teh seseureud nu aya dina kitu tawon eta teh antina teh adalah taneuh sebabnya na timbulna asalna tina taneuh tawon mah tina taneuh tadina sebabna mah ngariung urang aya bengke gateumna tah gateum teh rajana tah gateum mah di jero bae nya nama suku teu boga gateum mah jangjang teu boga ngan gude nya nama tapi panggedena mentak jadi gateum teh kos kitu tah mentak kiai teh gateum jangjang teu boga suku teu boga tapi galalin tuh kiai mah eta gateum ngaranna pindah ku ari mah gateumna ka bupati tah kebal engke aya nu jadi siraru nu mantak siraru asal kena cahaya paeh dijieuna macem-macem aya nu jadi simet aya nu jadi tawon tah jadi tawon teh ku ahli hikmat Imam Ghazali Hujatul Islam lamun diseureud tawon geus pokona mah ku taneuh set letak teu kudu kadol coba balik ngaji neangan tawon seureudkeun anak urang tungtung nanyeun panyakit lamun ku orai tah lamun seureud ku orai set oraina cekel ku urang kenyot paeh kabehan ge tapi kudu make syarat dikenyot sanggeus dikenyot diburakeun ka dinya na ditaneuhan deui bae tak Masya Allah taneuh sebab asalna urang tina taneuh eta taneuh aya nu kudu ku cai bae jadi naon panyakit teh ieu aya nu ku taneuh aya nu ku cai aya nu ku tah eta teh diakur-akurkeun tah teh jeung tatangkalan aya budak diais dibawa ke kuburan manggi sesuatu kaget atawa aya galedai kaget budak teh rerenjagan bae datang ka imah peuting teu daek teu daek hees rerenjagan bae atuh budak anu rerenjagan teu daek hees pan indung bapana ge sarua bae terutama indungna bapana onam kerek bae indung kaganggu da eta kudu kumaha babari tah mah nu kos kitu mah isuk-isuk neangan bujang kaget neangan tangkal bujang kaget teh anu katoel asal nu katoel eta ieu cabut ku urang jeung akar-akarna aju ku urang diasupkeun kana bak eta heula kakaran cai panas geus dari panas cai tiisan budak pandian kadinya terus cager Masya Allah babari jasa sebab naon eta teh akur diri manehna jati diri jeung bujang kaget kos kitu bae eta mah teu kudu hese-hese lamun urang endeu kaleuweung ku ari hayang ulah digegel orai atuh babari Masya Allah kumaha tah ngadahar paria pahit dahar ku urang urang kaleuweung aya orai moal didegel naon sebab batur aing cak orai lain pahit cak orai batur aing ngadahar eta nya ngadahar eta sarua ulah cilih ganggu cak orai teh kos kitu tah babari aja sia nurutan lain tah mah lalagaan ya Karim Allahu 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 Allah
الله الله لا إله جبريل ميكائيل إسرافيل عيد منكر ونكير ركب عتيد جبريل ميكائيل إسرافيل عزرائيل منكر ونكير ركب الله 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 لا إله kahiji Nabi Adam kadua Nabi Idris katilu Nabi Nuh kaopat Nabi Hud kalima Nabi Saleh kagenep Nabi Ibrahim ketujuh Nabi Lut kadalapan Nabi Ismail sembilan Nabi Ishak sepuluh Nabi Yakub sebelas Nabi Yusuf 12 Nabi Ayub 13 Nabi Syuaib 14 Nabi Harun 15 Nabi Musa 16 Nabi Ilyasa 17 Nabi Zulkifli 18 Nabi Daud 19 Sulaiman 20 Nabi Ilyas 2 hiji Nabi Yunus 22 Nabi Zakaria 20 Nabi Yahya 24 Nabi Isa 25 Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam moal ayat Nabi dugi kapoe moal ayat Nabi dugi kapoe Allahu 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 Allah Allahu Allah la ilaha Jibril Mikail Israfil Iz Munkar wa Nakir Rakib Atid Jibril Mikail Israfil Izrail Munkar wa Nakir Rakib Allahu Allahu Allah Allahu Allah la ilaha